Allahumma salli ala ceritakan baguru hakikat mahese ngan andai kata kapanggih ku hari andai kata kapanggih pasti diberi cara atu anjen ku hari mah kudu nginget-nginget heula bae ka jelema nu henteu sepen dunia ingetan anjen kadinya bae heula pasti kitu tah cak guru perhari anjin eta napakuran inget bae heula inget ka jelema-jelema anu henteu sepen dunia inget bae heula mulai inget ti guru ente guru nu pertama guru kadua guru nu ahli-ahli Allah anu teu ingetin kana dunia sok baca bacaan silsilahna eta jelema anti-anti dunia baca patehahan baca patehahan baca patehahan renungkeun sok ngarenung heula direnung kurang dititahna kakaraksa kitu doang merenungkeun jelema-jelema anu henteu resep dunia bae heula ngarenung bae heula ngarenung moal bisa sakaligus moal guguru kos kitu merenung heula ingatan urang teh ka jelema-jelema nu teresepeun dunia mulai ti guru urang nyaho kana teresepna dunia lantaran dibere nyaho jelema nu teresep dunia teh cuek terhadap dunia. Urusan dunia nak boga jeng teboga lain urusannya nak urusan Allah tama tapi urusan teresep jeng resep nak urusannya nak mulai tek naik naik aluhur naik aluhur iyalah jelema jelema nu diangkat ku Allah jadi wali jelema jelema nunggis lepas pikiran anatina dunia te ayat ta'alu kana dunia nah kurang diingat-ingat mulai kaluhur naik-naik eta ahli-ahli Allah nu mandakna na bisa itu dianggap jadi wali ge lantaran manehanna leupas tina dunia si eta guru nu eta guru nu eta guru terus ujung-ujungna ka Gusti ka Kangjeng Nabi ujung-ujungna ka Gusti Allah begitu dijieun ieu dunia dijieun ieu dunia na yeuh mulai harita Allah teu pernah melirik kana dunia jang nyoba ka manusia diasupkeun ka jero hate okos kitunya dunia okos kitunya dunia okos kitunya dunia tetep encan keneh bae encan keneh bae ngan geus aya ner-neran lantaran urang teh kuari mangingat-ingat jelema nu teresep dunia per hari berang peting ke eta bae nu diinget teh jelema-jelema nu teresepeun kana dunia dongeng-dongeng na kurang teh terus bae cerita-cerita anana terus bae kurang diamati dipahami aya engke tepa horenganan lain kudis bae nu tepa lain kurap bae nu tepa horenganan lain tah eta kos kitu ge tepa urang kuari nyahiji jeung DPR bakal katepaan bahasa-bahasa DPR jeung taktik-taktik cari-cari uang di dalam ka DPR-an bakal nyao. Urang babarengan jeung ahli ekonomi engke setik-setik urang kabawa ku perekonomian. Urang babarengan jeung pemerintah setik-setik ka isuan, katepaan. Mulai urang kuari neangan jelema nu apik. Nangan orang kudu jajan anu apik bangunna teh embungeun kana dunia lantaran nuku urang dibabaca unggal poe direnung ku urang unggal poe ieu jelema-jelema anu teresepeun kana dunia berarti urang teh resep mulai ka jelema ka kiai ka ustad ka tokoh ka sanu teresepeun kana dunia urusan boga lain deui urusanna teresep ulah aya taluk kitu bae heula terus sapoe mungkin make naon kitu jangka waktu nu panjang lain bulanan ya teh tahunan dibere modalna zikir dibere modalna zikir briefing deui jeung guru mulai guari didongengkeun Kangjeng Nabi begitu Isra Kangjeng Nabi teh didatangan ku nini-nini
Nini-nini na mening mun gelis mah jore. Tuh kan nini nu gelis. Eueuh. Aya hiji lah. Mal bejagen tapi. Ieu mah jore nini-nini umurna bangsa 100 tahun, jeung bongkok, neuleu susu, geus lambeng. Neuleu mata cileuhan bae cayan bae. Sungutna geus ngacai bae. Huntu geus eueuh hiji-hiji aja. Celi geus kaluar. Kulit geus kos kitu. Sangkilang ku urang dimodit di pakaian sedow, misalnya nini-nini pakaian wadah ku urang gincu dorabi. Urang ngeuleun nini-nini kos kitu lain resep. Asana ieu mah kuntilanak kajen ku pake. Ti nini-nini ta. Tah ieu nini-nini kapanggih ku Kangjeng Nabi. Nanya Kangjeng Nabi ka malaikat Jibril, man ya saya ta. Dunia oh gambaran anak kos itu nini-nini joben jore lamun urang nggis bisa nele dunia kos nele nini-nini sahan wayang ka dunia sahan wayang ka dunia nini-nini jore culean nyos ya cule lehoan culean cileuhan. Kemudian atuh ayeuna meureuhakan bae batuk teu eureun-eureun geus bongkok. Aduh nini-nini kos kitu. Ni pasarkeun coba saha nu hayang ka model kos kitu. Moal aya. Kadeuleuna ku Kangjeng Nabi teh dunia teh nini-nini. Tapi begitu kadele kunu sejen ternyata horenganan dunia teh kadeleuna awewe anu geulis. Ya. Begitu Kangjeng Nabi ningali deui eta awewe ku geulis-geulis teuing. Masyaallah matana bureuleuk ceulina rancung. Wih, pipina ge poharaja sangadaun seureuh. Ya Allah, bibirna ku beureum-beureum teuing. Ya Allah, Gusti. Semampai ieu na mararecut jasa Gusti mun pake nari teh kadeuleuan gulak-gilekna eta naon eta geulis amat si awewe eta dunia oh dunianya aya dua jadi hiji kadeuleuna dunia teh nini-nini hiji deun nomor kadua kadeuleuna kos panganten piresepeun. Tinggal kembali ke diri urang. Urang kuari nele kadan dunia teh apa kos nini-nini, apa kos tangan teh. Seluruh wali nele kana dunia percis kos nini-nini. Wakulul muluk. Seluruh raja nele kana dunia kal arus seperti kos panganten. Wali nele dunia kos nini-nini. Tehayanginnya nama. Raja pemerintah kabeh neuleuh ka dunia percis kos panganten. Nu matak padesek-desek pamarentah mah raja mah kabeh neuleuhna dunia sebab kos panganten. Wali ijid gajauhan tina dunia lantaran kadeuleuna kos nini-nini. Balikeun deui ka awak urang, ai awak urang neuleuh dunia kos panganten apa kos nini-nini. Mulai ta, asana panganten. Asal panganten ya. Lu mantek berani ngeridit lantaran kadeuna kos panganten. Berani dina kitu langit biru lantaran kadeuna kos panganten. Berani muka warung tengah peuting lantaran kadeuna kos panganten. Berani nipu lantaran kadeuna kos panganten. Berani ngabohong lantaran kadeuna kos panganten. Berani ninggalkeun salat, ninggalkeun ibadah demi dunia lantaran kadeuna kos panganten. Tah, lamun urang inget-inget kadinya bae moal bisa ingetkeun, renungkeun ka wali. Anu deudeuleuna kana dunia kos nini-nini. Urang nanya deui jate daekeun horenganan. Deudeuleuan urang mah tetep dunia teh herang bae kos panganten bae. Panggil deui ku guru. Mentek mun teu boga guru moal bisa. Cek guruna tingkatkeun kuari. Kumaha? Carana tuturkeun jelema nu bisa neuleu dunia
kos nini-nini. Nu bantaknya na bisa nulu dunia kos nini-nini berarti boga pagawean. Anu mengarahkan dedeulean kos nini-nini terhadap dunia. Tuturkan Gusya. Kumaha tu carana? Tuturkan para wali. Sok, mulai. Dibere cara. Iya tah pagawean. Iya tah. Iya, sok eta heula. Mulai nyana. Berang jeung peuting teh kadeuleunna mah akur bae jeung urang ngariung-ngariung. Waya nyalateun. Ngan perbedaanna kieu. Ketika kasing saal teu dibere shalawat, nya mah teu ngacung. Pan aya bibrojak, kelewat satu. Beda tah. Oh. Nyalatin mah nyalatin, tapi teu pernah mentolelir, teu pernah neuleuh kana luar daripada titahan nyalatin. Segala rupa kitu bae silaturahimna, kitu deun kitu kitu. Oh. Tuturkeun melalui metode. Geus urang mun teu boga guru tetep bae neuleuh dunia teh kos panganten bae. Tadi kakarak ngarenung jelema anu teu cinta dunia. Kuari mulai berangkat urang. Aya carana. Iya. Mulai tengah. Panggil ku guru. Berarti lain sakedeung waktuna. Sakit. Tambahan. Ulah molor bae atuh dipeutingna. Molor bae. Carekan pasti ku guru. Molor ke kajen. Enong ton bola mah. Mangpaat ayat tama. Tampiling sih. Ulai. Wiridna iya ta. Ya. Tapakurna iya ta. Set murokobah nih, oh, mulai dipigawe teng terus bersusah payahnya. Muncara naik ke tangkal kalapa mangang srodei turun deui ngang srodei. Capek, ayah nungis datang ke palapahna morosoh. Terus bae capeknya dan berusaha kos gitu teteh naik plek datang. Kacaritakeun datang bae geus, moal dibejakeun teh cara-carana jeung moal kuat. Jeung hese deui. Jeung aing teh nyaho deui sabenerna mah. Barang urang datang ka dinya. Oh, jahe. Orang dunia teh kos nini-nini ya Allah. Kunaon jelema ngudag-gudag dunia. Sapira nini-nini bengking. Cileuhan, culean, lehoan, haju ngacai. Haju sapira nini-nini atuh. Daek kira-kira urang hees jeung nini-nini. Kunyana dipangku urang ku nini-nini. Meureunanan beuh hapekna ge pohara. Sapira nini-nini make minyakna ge atuh hapek. Hapek lah nini-nini make jeung kukumaha. Embung urang nini-nini Allah susuna geus datang ngambai datang ka tuur ka dieu teh sang bongkok maksudna bongkok mentak barang geus datang teh ka dieu kulaon jelema ngudag-gudag kos kitu kitu di nini-nini tah urang ieu mah gancang caritana bae keur carita gancang ieu. Nyana kuari geus bisa ngabedakeun antara dunia baheula mah kos panganten, beuh luar biasa. Ceramah ge nu dideuleuna etana bae kan pun. Ka mamana ge eta bae, geus pokona mah eta bae. Ka jenting kukumaha ge jak kos panganten. Teu bisa dihenteu-henteu sebab encan berangkat mah pasti neuleuna ka dinya bae. Indah bae ka jenting kahujanan tunduh lantaran deuk ngahareupan panganten sugan rada kandel pangantenna. Halo kandel. Geus kadinya bae. Kiai ngariung, geus dihebat-hebat ku batur teh lantaran nyana can pernah ngalakukeun metode ngalaksanakeun cara. Tetep bae udeng tinggal udeng, sorban tinggal sorban, okosna doang horenganna nu dimaksud nama eta keneh. Kabeh kadinya geus lamun dai kadinya, kori kadinya, kiai kadinya, atuh komo DPR mah.
komo pamarentah mah biang nama Habibie apa itu beres oh nu beres kabeh ge kecuali jelema nu geus teta didatang clak ngarangsot turun wah capek luar biasa teu mahi sataun 2 tahun 3 tahun Imam Ghazali 13 tahun kakarak datang truk je cak Imam Ghazali je horeng ini horenganan Imam Syafi'i 3 tahun ninggalkeun aktivitas-aktivitas barang truk datang ye horeng dunia ini Imam Hanafi 2 tahun laula sanatani lahalakan Nu'man lamun henteu aya 2 tahun tagu gurunya na solok 2 tahun cilaka Nu'man nyana maksudna begitu geus datang je horeng dunia mah ini bagi jelema kuari nu geus datang kadinya neule dunia ini ta eta hayang datang kadinya kuma renungkeun heula anti nu ahli anti dunia sanggeusna merenung diinget terus ku urang silsilahna dibaca ku urang ning dina waktu anu tertentu kemudian urang dibere carana meronta urang hayang terus begitu urang geus susul ningali dunia je jakos dini di orenganan jelema ieu geus jadi wali sebab bisa ngabedakeun antara dunia nu kadeuleun nini jeung dunia nu kadeuleun kos panganten geus jadi wali tah nah bisa ngabedakeun engke antara jelema nu datang boga sifat rububiyah jeung boga sifat ubudiyah kajen teuing manehanna anak kukum maha ge pakeanana mungkin bae pakeanna rudin mungkin bae pakean necis mungkin bae pakean tamangan sakadar borongsong tapi nyana bisa neuleuh ka jerona masyaallah bisa ngabedakeun ieu mah boga sifat rububiyah ieu mah boga sifat ubudiyah bisa ditarohkeun ku nyana cak aing rububiyah ieu mah jelema ka jeung kukum maha ge yah mah nya jageringanan gaya kitu menya necis kitu hehehe nyana mah keur nyamar ka jeung kukumaha ge papanya mah di Golkar ge keur nyamar aleh Abah Hurang Fadjar kiai bener jadi nyana masuk ka Golkar tuh kuari geus kabeuli mobil pan di Golkar wah teu bener heuh teu bener teh kuari nyana buktikeun ku sia ge ajak ku sia ayo ajak ka mana sok ajak lelempangan bakal beda omongan bakal beda tingkahna bakal beda lantaran rububiyah anu kunyana selalu dikaluarkeun sifat rububiyahna lain sifat ubudiyah urang mengenal eta tea teu bisa saminggu teu bisa sabulan teu bisa satahun oh kira kenalkeun kira makin kebel makin kenal sebab jelema geus datang ka dinya mah tetep nyana teh ngahalangan bae embung kanyahoan aya sifat rububiyah di dirina leuwih ngeunaheun pajar jelema bloon leuwih ngeunaheun pajar jelema teu bagus leuwih ngeunaheun pajar jelema lain ahli ibadah nikmat teu kanya embung kanyahoan ai urang mah pan hayang kanyahoan urang mah kakara puasa Rajab dua poe bage aing dong siapa terek nurutan aing hey, jadi naon siapa cirup teu puasa puasa tuh siapa sarujang oroi koros ayah puasa ngajarikan batur geus teu beres sama geus teu beres sama banding dibebaskan apa kadi tuka turunan teu beres sama jadi kakara puasa sakit tuh geus sekarang kajauan batur mah geus jadi wali embung kanyahoan nayelah nyana geus bisa jadi ke wali ba katebakna kuali deui kualidai bagus urang can paham je kudu dibaguskeun ku itu coba ge tuturkeun ku urang sabulan tuturkeun sataun bakal kanyahoan sifat rububiyahna tetep iiraha bakal kadeuleu bae ku urang bakal kadeuleu bae ngan tetep bae di bulan bae ku nyana embung kanyahoan padahal deudeuleuanana terhadap dunia teh geus okos nini tapi nyana tetep bae kos resep bae maka batu 5 sekali dipakai padahal tangaran kos resep kos resep tahu kan tak kos gitu kan pentage tadi bikin resep itu ngaran atau apa ayo resep di penta dibikin ayo tage mau di penta dibikin ojol atau tolol sama ngaran atau ojol kene bae
satu saat tetap sifat rububiyahna bakal kajahoan ngan tegampang sebab kunyana disumputkan bae terus. Nah iyalah nu kurang kuari diceritakeun kakarak nyaritakeun urusan ngabedakeun antara rububiyah jeung ubudiyah. Engke di mana kanyahoanana? Kanyahoanana ketika urang babarengan sebab rububiyah mahaluha al-batin wal ubudiyah mahaluha al-zahir. Rububiyah eta tempatna batin, ubudiyah tempatna zahir. Ketika urang bareng dahar sifat hamba aya di nyana akur dahar. Nginum sifat ubudiyah aya. Sare sifat ubudiyah aya. Ngopi sifat ubudiyah ngaranna. Ngerokok sifat ubudiyah kitu ngaranna. Malah batur puasanya nama henteu. Oh masalah geus. Oh sifat rububiyah can katara ieu ka jeung kumaha ge can katara. Ke katara-katarana ketika satu ketika aya kahuruan misal aya kahuruan. Jelema nu tatadina puasa bae nu tatadina ibadah bae harenggosan. Nyana tenang. Seuneu mati Allah. Kalem bae heulana. Urusan kahuruan bae. Urang ulah naon kitu ngaranna ulah bingung. Ulah panik. Tenang bae tenang. Tah. Sifat rububiyah mulai katigali ketika darurat. Batur kelabakan. Ulah nya namanya kot cai bae kitu. Bareupah. Timbul, weh pan eta hebat teh. Allah itu tenang bae, nang Allah. Urang mah lain kitu pan, begitu set bareup oh, mun eueuh aing waduh. Eta mah karena sifat hamba. Jeu. Mulai takanya hoa. Ketika ayat terjadi kematian, panik kabeh panik ieu ceurik ieu ngahihing ieu ceurik ieu ngahihing nyana selalu terang diceungceurikan moal hudang deui eueuh dongengna nu paeh diceungceurikan hudang lamun aya nu paeh careurik kaju hudang ceurik sia sadaek daek tapi jeueuh tenang urang doakeun kalem padahal di jero hatena mah manusiawi nyana ge sedih nyana bisa nenangkeun ngaredakeun. Etalah katembongna rububiyah di dinya. Eueuh nu nang urang kabeh ge nang Allah. Hirup urang nang Allah, maot urang nang Allah, sehat urang nang Allah. Kabeh nang Allah tenang, teu kudu panik kabeh ge terjadi eueuh di luar naon kitu gerak Allah. Eueuh nu tah bisa tenang sifat rububiyah nanti dinya mulai. Kos tadi teh atuh. Kos tadi. Guru ketika murid kabeh dahaga neangannya na neangan heula henteu langsung ngadoa henteu. Neangan heula kaler neangan kidul neangan usaha ngaranna. Padahal bagus bisa nya lawan tapi henteu. Urang mah teu kudu neangan deui geus aing doa bae ka Allah. Geus aing mah boga doa manyur pokona mah aing. Geus nu penting sia mere ka aing duit deui bae. Urusanana. Geus neangan kaler kidul wetan kulon neuleuh ka tukang ka kaler ka kidul eueuh sasaha mun masih kene aya jelema moal. Mun masih kena aja lemah moal kulantaran nyana sorangan kakarak ngadoa. Ya Allah ya Rabbi. Doa huset. Pajar tejahuan padahal diintip. Karak sifat rububiyah timbul. Jadi lamun encan darurat itu biasa banget. Kata emang geus taunan hayangannya hokin sifat rububiyah. Lantaran sholat mah bisa dibuat-buat kurang. Coba itu kiai itu orang intim sholat. Sholat mah bisa akur. Dusejen gen nubodoge bisa nuturkin. Allahu Akbar sujud rapi bisa. Ditiru kos gitu mah eta mah urusan zahir. Maca Quran dreng bisa ditiru tama kos gitu mah. Bisa ditiru tama tapi jelema anu enggeus bisa ngabedakeun rububiyah jeung ubudiyah ketika darurat. Aya kajadian. Tenang. Misalna urang ku ari nyandung nu kolot marah. Tenang, atuh lain tenang, atuh nyala nu tenang, nu kolot modar. Bisa nenangkeun ku kitu tambah. Ya Allah. Jadi balwa kakajauan rububiyah teh lamun can darurat. Ke geus darurat. Oh, tercengang kabeh. Kos kitulah sebabnya nama terus nyumput. Disumput. Nah.
padahal geus nyaho setiap jelema nu datang kunyana geus katebak, tapi kan henteu dijelas-jelaskeun teu meunang. Teu meunang lamun dijelas-jelaskeun atuh nufur jelema. Nufur teh mabur. Ih moal aing mah mesti ditebak kunyana. Embung. Geus darareukeut bae padahal mah kanyaoan sih yang ridit sih. Kanyaoan. Sieu mah malam mah resep karangna, sieu mah resep atuh. Wah, malam anu rek rencana kawin jeung urang Karawang atuh kanyaoan kabe. Ngan teu dibejakeun. Kali ngan nanyakeun kieu dong, usim naon di Karawang? Ieu mah najuk ka Karawang Karawang. Kos nyaoan bae. Paling ge kos kitu doang. Kalau nyana ngotot henteu geusan geus. Tuh, padahal teh henteu mun disebut Karawang henteu ieu mah sugan bae atuh itu. Padahal mah tek geus karasa ka jantungna sial kanyahoan berarti aing ieu. Tah ieulah wali. Jadi moal diangkat jadi wali lamun encan bisa ngabedakeun antara dua perkara dina mazharin wahid. Jadinya nya bisa ngabedakeun ieu rububiyah ieu ubudiyah sebab kanyahoan kadele kunyana rububiyah batin ubudiyah zahir urang babarengan dina ubudiyah nah wungkul sifat kahambaanana atuh tama kadele dahar akur bareng dahar akur nginum akur ngarokok akur ngopi akur sare akur atuh kos kitu bisa dibuat-buat tetapi engke timbul rububiyahna satu ketika nyana sila tanpa disadari kebel amat tetes silakna teka tuturkan ku urang terobah-robah silakna teh satu kedua satu ketika merinya kermantengnya naka gusi Allah tesare berang tesare peting tesare terus asa nangis dua petingnya tesare nyananan teu boga pikiran ku kumaha ngan kurang ditaliti iya tesare-sare sifat rububiyahna kermanter eta kanyahoan kitu nate ya ketika urang ngintip bae lamun dijelas-jelaskeun atuh malah nyana teh ooploan eedanan ka dituna mun urang hayang nyaho malah nyana mah bebloonan nu mantak eta kitu Abu Nawas bebloonan aya kawalian di jerona aya wali di jerona mantak bebloonan selalu tiba heula kos kitu bae embung lamun nyaritakeun urusan urusan batin aritu sayang geus api lain embungeun kecuali nerangkeun urusan-urusan dina kitab. Lamun urusan-urusan nyaritakeun ka jero moal dekeun sebab aya di jerona beusi katebakeun. Nah, moal bisa kanyahoan, moal bisa diangkat jadi wali, can jadi wali jelema. Lamun encan bisa ngabedakeun. Mun geus bisa ngabedakeun ieu mah nini-nini horenganan. Ieu mah nu ngora horenganan. Eta mah geus bisa wali berarti tah. Ieu mah nu kolot mah rada geulis nu ngora mah rada jore. Wali teh geus sarua. Wali mujbir teh geus. Eta kakarek dina urusan dunia, encan dina urusan makhluk. Ke kiai geus kaharti kitu nama metodena bae sa etik. Micin ka kapiran. Emang kapir aya sabaraha? Urang lamun nyaritakeun dina tauhid ba kapir teh ngan hiji bae, jelema anu ibadah kasalian Allah. Tapi lamun dina ilmu thariqah mah kafir teh opat. Aya kufru zahir, aya kufru nafsi, aya kufrul qalbi, aya kufrul hakikat. Lamun kufru zahir mah gampang, jelema nyembah lain ka Allah kufru zahir. Geus ketika teu nyembah ka batu, ka patung, kufur henteu kufur berarti cak zahir. Naek wari kufur nafsi, ulah aya ngaku. Sagala rupa ge kapan nu Allah, Allah teh Rabbul Alamin. Ketika maca alhamdulillahirabbil alamin sadaya puji tangtu ka Gusti Allah, Allah teh anu mangeranan alam, nu ngabogaan alam, nu ngurus sakabeh alam. Alam teh masih Allah. Urang teh ulah aya aku-akuan ketika urang aya ngaku boro-boro kana naon ka diri urang bae diaku urang moal diangkat jadi wali dedeleuan urang tetep dunia panganten bae sebab aya kufur teteh disebut kufur nafsi nomor katilu aya kufur kolbi kumaha eta di jero hate urang loba ta'aluk di jero hate urang teh kapan ieu teh dijieun aya 9 sumur 9 sumur, aya nu nyieun 7 sumur. Di sumur-sumur etalah kurang kudu dibersihan.
sumur dunia, sumur makhluk dan lain sebagainya. Tak tahu ulah ngarentet di jero. Ketika aya sesuatuan di jero na, termasuk kupur cek ahli tarekah, kupul kolbi. Urang salat mah salat tapi inget ka warung kufur. Cek ahli tarekat. Sing hade ulah salah. Engke sia ceramah kupur deh atuh bang ditalian sia. Cerita tarekat yo geus cerita tarekat. Aduan takbirat tarekat teh lain zikir nah kos kituna. Ketika orang Allahu Akbar, ingat ke warung, ingat ke jabatan, ingat ke manusia, ingat ke motor, ingat ke mobil, kufur lo bajasa disebut kufrul qalbi. Iyalah anu kudu dibersihan. Moal waka kadeleun nini-nini eta teh dunia lamun qalbi na urang masih kufur. Mantak bahasa Tuan Syekh Abdul Qadir, bahasa Imam Ghazali sing hade bahasa kufur dina tasawufna. Jihade ngufurkeun ka makhluk teh Imam Ghazali, Tuan Syekh Abdul Qadir, Imam Qusairi, Syekh Junaidil Baghdadi lantaran nyanama beda jeung syariat nyana geus notog kana hakikat. Nu mataki halaj dibunuh, digantung lantaran nyana ngufurkeun ka jelema kos kitu. Nah, ieulah kufur. Geu kufur hakikat, hakikat da kabeh ge ieu adalah nu Allah, Gusti Allah, dedeleun teh Allah. Ketika urang neuleu masih kedah lain ka Allah, minimal eueuh daya Allahan, eueuh kekuatan Allahan, eueuh ilmu Allahan, berarti urang masih kena kufur hakikat. Ieulah anu bakal ditata ku ahli thariqah mah tah zikirna, tah tafakurna, tah muraqabahna, ya. Ulah datang ka kufur lamun urang geus bisa kufur zahir mah emang henteu tinggal kufur nafsi dua katiluna kufrul qalbi kaopatna kufrul hakikat urang bisa tidinya urang seuri di luhur je nini eta mah mana tuh bareng di luhur nini beneran mulai engke lamun geus bisa nelekos kitu sagala rupa kadeuleuh. Segala rupa katembong jelas tajali di dieuna geus tajali tajali teh ebre waqa'a fiha tajalli jelas jadi jelas geus jelas mulai urang lamun engke ka hiji lembur ka ambe ku urang aya walian ya di dieu ye mun aya solihinan aya solihin coba tangan aja solihin di mana ge. Terus dia ngobrol batinnya na, lantaran sarua itu tersep dunia, batin urang tersep dunia. Nu tersep dunia jeung nu tersep dunia ngahiji. Urang nahirup kene itu geus mapan itu mah teu maot sarua bae. Maot oge zahir teh hungkul, teu maot pan hakikatna mah ngahiji. Urang lamun nyaritakeun kos kitu asa di alam mana? Asa percaya asa henteu. Apa iya apa henteu? Kamu mau didengarkan ke Muhammadiyah, mah tahayul tau makos gitu mah, tahayul tau makos gitu mah. Angel kenehnya nama, urang baiknya nu percaya apa iya pantenya, apa iya pantenya. Nah, gulantaran jauh jasa jeung pemikiran urang jauh jasa. Iyalah metode-metode na nu engap, nu dibahasakeun na ku urang teh lamun naik ke tangkal kalapa ngangsrot, geus bara rundas turun deui ngangsrot, bara rundas turun deui. Hayang datang ka palapah teh angel jasa taunan. Ngalaksanakeun metode-metodena ngaleungitkeun ka kufuran opat, kufrul zahir, kufrul nafsi, kufrul qalbi, kufrul hakikat. Yeulah make metode jang kufrul zahir mah geus jelas, aya elmuna elmu tauhid, tinggal ieu teh kufrul nafsi, ieu nu deuk ditata ku ahli tarekat. Anu bajuna baju tasawuf naik engke ka kufrul qalbi supaya di jero hate ulah bari segala rupa naik ke kufrul hakikat datang urang tamat urang seuri sorangan urang geus seuri sorangan merenung engke ge salatna ge beda ge kadeuleuna salatna ge lain deui kumaha teteg salatna teteg mun diuk teteg teu edeg. Ieu lamun diuk teh mah diuk bae jeung mah teu robah-robah batur geus balik ieu mah diuk bae. Kos kitulah ala kadar penjabaran jelema nu dianggap jadi wali bisa ngabedakeun antara rububiyah jeung ubudiyah wallahu a'lam bissawab.